barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Paguron Tepas Sunda. Paguron Tepas Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra kaum dangu baraya sadayana daramang, mugi-mugi daramang. Atusim kuring sapara kanca di barayakita.com. Oge, syukur alhamdulillah dengan ayeuna nuju dina kayaan sehat walafiat. Mitra kaum dangu urang teraskeun deui dongeng Paguron Tepas Sunda, kenging Kang Heri Supriyadi. Anu kahaturkeun ayeuna teh parantos dugi ka seri 15. Mangga kanggo anu teu acan subscribe, lajeng like, komen di antos. Wilujeng sasenengan sareng barayakita.com dina pedaran dongeng Sunda dina judul Paguron Tepas Sunda. Atrapisan sok sanajan can kabeunangan, si Wahyu jeung si Rido meh-mehan kawalahan. Si Kakang reret ka si Rohiman anu direret ukur unggek siga anu geus surti. Jeleng! Si Rohiman ngagajeleng ka pakalangan, pikeun ngabantuan si Wahyu anu keur adu harepan jeung si Mamat. Ari si Kakak ngagajeleng pikeun bantuan si Rido, dua lawan hiji. Nugalungan beuki ragot si Kakak jeung tilu baladna mineng kerang kerung. Sabetetela ajen wosen si Mamat jeung si Hedi dina mangsa harita jauh pisan jeung samemehna. Suk! Si Kakak nonyokeun peureut narek ngalasirah bareng jeung eta. Suku si Rido disabetkeun rek nuar bincurang. Siga anu gampang pisan si Hedi bebalicetan nyingkahan dua panarajang lawan bari sakaligus suat siat males panarajang. Kayaan si Mamat teh jauh beda, sok sanajan dihurup kuduaan tapi gerakanana pohara cepetna anggoning nyingkahan sarta ngasupkeun panarajang kedua lawana. Mitra kaum dangu nulalajo beuki ragot beki pogot pating laliud. Katembong di antara nulalajo aya kuudahlan anu keur pating kecewis jeung keuweu babakan ledok anu tetela geus nepi kadinya. Mitra kaum dangu nugalungan beki ragot jojorelatan suat siat mentakeun jurus anelanana sewang-sewangan. Seseukeut bedog anu gugur ilapan katojo panon poe mentak palaur katempona. Sorak pakarang anu diaradu trong-trang dibarenganku pating buricakna kemang seuneu. Nulalajo mundur rada ngajauhan pakalangan. Sanggeusna menang parentah ti dua kuwu anu nyaksian kana lumangsungna nu tarung. Hiat! Si Kakang ngeumatkeun bedogna rek nigas punuk si Hedi anu jadi lawana. Bareng jeung eta, si Rido oge nyerubuk ngejoskeun cong bedogna rek nirup dada. Tapi si Hedi siga anu bogaeun mata dina punukna kalayan tekungsi ngareret heula, kancang ngelok anu saterusna ngagiwar ka beulah kenca bari muterkeun bedogna dina luhureun sirah. Rek nyacak dua lawana. Plos, plos. Panarajang si Kakak jeung si Rido ngareplos dina inceran. Tapi teu kaburu nyusul tepus ku panarajang susulan. Sebab seseukeut bedog si Hedi geus suat siat dina hareupeun beungeut. Kapaksa si Kakak jeung si Rido kudu munur heula pikeun nyaangan nolongkrang gerak. Jeleng, jeleng, celek. Meh ngareneng si Kakak jeung si Rido ngajerga di hareupeun anu jadi lawana. Eueunan naonan kasaktian sia teh dipake nyang hareupan aing mah. Si Hedi susumar, si Kakak ngareret kanu jadi baladna. Si Rido ungek siga anu surti. Lung, bedogna dibalangkeun set. Si Kakak jeung si Rido meh bareng masang jurus anu sarua. Dua leungeuna sidakep dina dada, dina kaayaan mata anu dipeureumkeun sakeudeung. Sabeuntana deui mata si Kakak jeung si Rido, dua leungeuna langsung marta dina gerakan anu sarua. Nempo kaayaan kitu, si Hedi geus ngarti, gancang ngabalangkeun bedogna. Reup,
matanya diperemkan, burinyai. Ayah cahaya berem, anu ngaburinyai. Dumandakan dengan cekalan si Hedi, ayah pakarang, anu ciga turub Castro. Anu tungtungna dikurlingan, kurang ngetengna seseket, anu badis pisan jeng huntura gaji. Anu lalajo melohok mata si meten. Yaaat! Si Hedi mihilaan rajang, ngebalangkan pakarang pusakana. Wer, wer, beresat! Pakarang si Hedi mutar si garek ngebabad dua lawana. Si kakak jeng si Rido anu memang gesayaga, ganca ngedorongkan dua lengena. Us, celeker! Dua kekuatan anu tebisa ketempo kumata biasa, balukarna sora anu pohara tarikna. Cemeng! Pakarang pusaka si Hedi ngaceleng pohara jauhna. Pres! Nancep dina tangkal kai anu lumayan gede, anu rada anggang ti pakalangan. Dorok-dok! Kubrak! Tangkal kai langsung runtus pada harita. Keretak kurung ngebebela. Balukar tina hawa panas anu kaluar tina pakarang andalan si Hedi. Hahaha. Lumayan oge gableg pangabisa si Hedi. Modar si setan. Barang jeng kitu, si Hedi langsung metakeun leungeuna. Aneh. Pakarang pusaka ujug-ujug ngeblesat deui, muter pohara tarikna rek nguak ngawik awak si Rido jeung si kakak. Warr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 
karena lumangsungna eta tarung menghariwangkeun karena keselamatan si kakak jeung anu jadi baladna. Sanggeus nganyahoankeun rongkahna kakuatan nu aya dina pakarang pusaka si Hedi anu keur disanghareupanana. Meh barang si kakak jeung si Rido ngadorongkeun leungeuna sejak mapag pakarang lawan. Hus, wer, wer, wer. Ngabelesatna pakarang pusaka si Hedi teu bisa laju. Siga anu katahan ku hiji kakuatan anu teu bisa katempo ku mata biasa. Hiat! Si Hedi tiba barege ngadorongkeun dua leungeuna. Siga anu keur ngadorong pakarang pusaka anu keur muter ka kalayangan di hareupeunana. Katembung awak si kakak jeung si Rido oge ngageter pohara tarikna. Balukartina ngerahkeun tanaga jero anu meh sapinuhna. War, war, war. Pakarang pusaka si Hedi muterna beki maju ngadeketan awak si Rido jeung si kakak. Si Hedi beki sumanget ngerahkeun tanagana ngadorong pakarang pusakana. Awas jang, waduh, kade oi. Mitra kaum dangu disagigireun mangpaurkeun ka si kakak jeung si Rido. Di sejen pihak oge sawareh anu lalajo patinggorowok mangpaurkeun nempo si Wahyu jeung si Rohim anu keur diuber-uber ku pakarang pusaka si Mamat anu mangrupa bedog petok anu hibar suat sieut siga anu hayang nyacag awak dua lawanan. Setus si Rohim ngadorongkeun dampal leungeuna ditujukeun kana bedog petok anu keur muter dina luhureun sirah anu jadi baladna. Celeng. Bedog petok pakarang andalan si Mamat ngaceleng pahara jauhna. Tapi tekung sila oge pakarang si Mamat geus ngabelesat deui rek ngawak ngawik dua lawana. Maneh, dalingakeun bedogna uing rek narajang jelemana. Cik si Wahyu nepikeun pamanggihna pikeun ngungkulan lawana anu hese ditalukeunana. Si Rohiman ukur unggeut tanda satuju kana siasat anu jadi baladna. Si Rohiman museurkeun kakuatanana pikeun mapag bedog petok pusaka lawana anu nyelebar ngarah pisan kana dirina jeung ka anu jadi baladna. Ari si Wahyu sarua geus museurkeun deui kakuatan jerona. Tapi lain rek nada pusaka anu nyelebar kapal badiri jeung baladna. Maksudna rek narajang si Mamat anu keur meta ngerahkeun pakarang pusaka ti kajauhan. Cilukur. Sambak beken si Wahyu rek neungeulkeun tanaga jerona. Kadenge aya nu ngajelegur disusul ku sora gogoakan pohara tarikna. Tetela anu bieu ngagoak teh tayalian si Hedi anu kateter ngguni ngadu kakuatan jeung dua lawana. Awak si Hedi ngajurah roh dina rungkun. Tina selasa bibirna ngalai getih semu genek nu lalamaran. Modar sia goblok. Horse. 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 Warga pating corowok milumu puas nempok itu si Wahyu beki kahudang semangatna. Set. Ngadorongkeun dua leungeuna.
kalayan ngerahkin tanah gejerona sapinuhna. Pampeng pisan ngarahkan awak si Mamat anuker meta ngerahkin pusaka na anuker disang harupan kunu jadi lawana. Hus, celang, huah. Si Mamat ngagoak pohara tarikna. Awakna ngegebut ningang lemah, kulitik, kulitik. Awakna gugulitikan anu saterusna pepelengkingan serta hargungan bari nyekelan dadana. Ari pusaka si Mamat anu ditumrag ku tanah gejerona si Rohiman ancur jadi lebu sapada harita. Nulalajo surak patarik-tarik. Geura tarobat meungpeung aya keneh kasempetan. Si kakak neuteup ka si Mamat jeung ka si Hedi anu keur hargungan. Si Mamat jeung si Hedi teu langsung nemalan. Malah pating karuniang deui hudang bari semu jajalik jeugan. Si kakak jeung tilu balada pating karerung. Sabab ari tina anggehan mah dua lawan anu kaberangan ku tanah gejerona teh geus pasti moal bisaeun cengkat deui. Komo ieu kalayan ngerahkeun tanah gejero anu sapinuhna. Nita tobat ka aing. Kumayuwa sia. Lengka heula bugang aing. Temel si Hedi anu geus kuatin ajeg deui. Orang hancurkeun jeung lemur rasa kalian. Si Mamat nyelengkeng kanu jadi baladna. Bieu mah karek pamanasan bebal. Cek si Hedi. Ari si kakak jeung tilu baladna ukur pating polohok nempo kaayaan awak si Mamat jeung si Hedi anu siga geus parulih deui tina tatu jerona. Waduh, kumaha ieu, Kak? Buat kuat-kuat teuing. Si Rido ngareret ka baladna, nu direret ukur kurang kerung bari gogodeg. Can leungit kaheran si kakak jeung balad-baladna. Si Mamat jeung si Hedi meureumkeun matana bari kunyam-kunyam mapatkeun jang jawokan. Buri nyai. Cahaya beureum pating buri nyai disusulku haseup anu mulek pohara kanalna. Ngabulan jirim si Mamat jeung si Hedi. Leungit haseup warga si kakak jeung balad-baladna pohara ngarenjagna. Sabab wujud si Mamat jeung si Hedi geus robah jadi tangtungan anu pohara jangkung badagna. Si Mamat jeung si Hedi bebara katakan sorana agem handaruan. Warga pating beretek ningakeun eta patempatan. Maoci jeung kulawargana oge milu birat nurutan warga nu sejena. Waduh, kumari geus kieu? Si Wahyu ngaringa. Kabur euy. Si Rido nyelengkeung. His, nah make kudu kabur. Tong kumeok memeh dipacok. Ayonan heula. Si kakak nyentak. Moal sanggup atuh, Kak? Yeuh. Uing mah kajen paeh mela bebeneran tibatan hirup nyaksian ka angkara murkaan mah. Si kakak tanas pisan. Mitra kaum dangu si Rido ngeluk tungku siga anu kaeraan. Rieg, rieg. Di sabeudeureun eta patempatan siga anu keur dioyageun kulini anu pohara gedena. Balukar tina kalakuan si Mamat jeung si Hedi anu nenyeragan lemah. Culad, culad. Si Hedi ngadeukeutan tangkal kai anu gedena lima cangkengan kolot. Siga anu gampang pisan tangkal kai dirabut jeung akar-akarna blower. Dibalangkeun ka pelebas si kakak jeung tilu baladna. Si kakak jeung balad-baladna gancang laluncatan. Pluk. Tangkal kai ragrag niang lemah. Taneuh jeung dahan-dahan kai rabeng mancaura. Bijilkeun kemampuan marane goblok. Si Mamat panona anu semuhurung bubudeulengan pikasieuneun. Si kakak jeung balad-baladna gancang nyekot sikep sayaga. Huthet ngerahkeun tanaga jero anu sapinuhna. Ngan ukur dina sakali ngalengkahkeun sukuna, si Mamat jeung si Hedi geus ngajerega teu jauh ti si kakak jeung tilu baladna. Si kakak mere isarat kanu tiluan baladna. Nu tiluan ukur alungeuk. Hus, hus, hus. Mebareng si kakak jeung tilu baladna ngadorongkeun leungeuna ngarapisan ka si Mamat jeung si Hedi. Bledag, bledag. Sora tenggelan tanah gejero pating bledag numrag awak si Mamat jeung si Hedi. Cerijeug, cerijeug. Si Mamat jeung si Hedi mundur sababaraha lengkah. Getek goblok. Si Hedi bebara katakan. Si kakak jeung tilu baladna pating olohok siga anu teu percaya kana kejadian anu keur disanghareupanana. Dijieun opak sia ku aing. Setan. Si Mamat ngagorowok kana ruan. Mitra kaum dangu bareng jeung eta leungeun katuhuna digebugkeun siga rek nepak laleur. Celeng, celeng, celeng.
Si kakak jeng tilu balada patinggal rajang nyingkahan panarajang lawan. Biar tangan anu kagebug dampalengan si mabat taman cawura kemana-mana. Ari si Hedi ngajolad ngadeketan Imah Maoci. Seak prak Imah Maoci ancur burak-rakan. Seeng panci Kastro nungarana parabot pakakas di Imah jeng anu sejena ngarat seleng puara jauna. Malah mah papakean segala rupa oge awur-awuran hiber lir ibarat ketembak angin anu kacida gedena. Dong ngaruksak lemur kehed hayang modaran aing mah sang harupan we aing. Si kakak langsung muncak amarahna. Sia jeung balad-balad sia mah sang harupan we aing. Si Omat sorana estuning pika keungeun. Nyaringkah tong caricing di imah. Kudahlan cocorowokan ngingetan warga. Alatan si Hedi ngamuk ngawut-ngawut imah di eta lembur. Barudak awewe pating jererit pating koceak. Nuka kaler anuka kidul pating beretek teing rek lumpat kamana. Bruk brak bruk brak. Sunan imah jeung pakakasna rabeng diawut-awut ku si Hedi. Mitra kaum dangu rada anggang tiada tempat ayah jijirim aki-aki anu nyerangkeun tina luhur tangkal kai. Mitra kaum dangu cagheula anu keur tarung ayeuna urang carioskeun kaayaan di lemur Cisastra. Mitra kaum dangu lemur Cisastra bener-bener aya dina bancang pakewuh. Balukar tina kalakuan dua anak buahna babah dekok. Puluhan imah ancur burak-rakan diawut-awut ku si Hedi. Warga Cisastra ngan ukur bisa lalumpatan pikeun nyalametkeun dirina sewang-sewang. Taya daya pikeun ngeureunkeun ka angkara murkaan si Mamat jeung si Hedi. Si kakak jeung anu tiluan balada kawalahan enggoni ngayonan si Mamat anu kiwari wujudna pohara badagna lir ibarat raksasa. Wuk wuk wuk. Dua leungeun si Mamat anu pohara badagna suruwak suruwuk pikeun nepakan jeung neungeulan si kakak jeung tilu baladna anu keur ningker dirina. Si kakak jeung balad-baladna luluncatan ajeleng-ajelengan pikeun nyingkahan panarajang lawan. Beledag beledag. Tenggelan jeng tajongan si kakak jeng tilu baladna anu dibarengan ku tanaga jero anu pohara rongkahna nerangal pisan kana awak si Mamat. Tapi taya hasilna si Mamat terengrot-terengrot acan. Malah mah panerajang opat lawana teh siga tekarasaeun kalah meres tanaga anu balukarna si kakak jeng tilu baladna meh-mehan beakin tanagana. Modar sia setan. Barang jeung kitu si Mamat nyabet awak si kakak anu maksud narek ditewak. Si kakak gancang ngagajeleng anu saterusna luncatan kalayan napak kana leungeun si Mamat nepi kana taktakna. Seak si kakak ngajejekeun sukuna rek ngala puceuli. Tapi saeutik deui suku si kakak rekeuna kana sasaran. Ujug-ujug gep leungeun kenca si Mamat anu pohara gedena newak awak si kakak. Hua! Hua! Si kakak tetar jalan sarta ngahege ngarasa engap dicekel pageuh ku rangeuman leungeun anu pohara gedena. Si Mamat seuri sorana estuning hanaruan. Nempo kitu tilu balad dan si kakak gancang bating garajileng rek nulungan. Si Rohiman gujelang-gajelang dina awak si Mamat. Tapi kep awakna benang ditewak ku leungeun katuhu si Mamat. Teu jauh beda jeung anu kaalaman ku si kakak. Mata si Rohman molotot, letah na ngelel, bakat ku engap, dikencet ku ramu-ramu leungeun lawan, anu pohara baradagna. Si Rido jeung si Wahyu gancang, patinggara jeleng, naikan awak si Mamat, bari sibuk nyingkahan pangbabuk, dua pigelang si Mamat, anu pohara gedena. Keblik, keblik, si Mamat mundur, aya kana tilu lengkahna, anu balukarna, si Wahyu jeung si Rido, anu gesrek nepi kana tak-tak, leungit kaseimbangan. Anu saterusna pating kalayang ninggang lemah. Si Rido jeung si Wahyu pating garoak dina sajeurning ngalayang. Tapi memeh awak si Rido jeung si Wahyu napi kana lemah. Kep
Cukup teh kanyawan datang na dua lengan si Hedi anu sarwa badag na jeng lengan si Mamat nyangap awak si Rido jeng si Wahyu. Si Rido jeng si Wahyu nandangan engap anu pohara. Hayo siap reku mari geus kieu. Si Hedi beberapa katakan si kakak jeng tilu baladna teu bisa ngeromong alatan nahan engap balukar tina awakna anu dikencet dina kepeulan si Mamat jeng si Hedi anu pohara badagna. Jelang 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 hiji jirim anu papakena sing sarwa hideung jojor alatan ngadeketan. Clek adik pancu diharupin si Mamat jeng si Hedi. Gancang podaran tong dilila-lila. Cik eta jirim anu anyar datang anu tetela eta teh bebadekok. Siapa bebeutkeun sina modar euy? Temal si Hedi. Kituna teh ditungtungan ku ngareret ka anu jadi baladna. Mitra kaum dangu si Mamat ukur ungek bari ngagerem. Bareng jeung si Mamat, si Hedi ngajungjungkeun dua leungeunna. Tanagana geus musir sapinuna pikeun ngabebeutkeun si kakak jeung tilu baladna. Anu rek dibebeutkeunana mah geus teu wala kaya, anu ukur bisa pasrah kana naon-naon anu bakal tumiba ka dirina. Malodar setan. Si Mamat kituna teh bari metarek ngabebeutkeun si kakak jeung baladna. Si Hadi ge teu jauh beda, geus aya dina sikap anu sarua. Tapi sabak beken pisan si kakak jeung tilu baladna rek ngabebeutkeun, ujug-ujug aya hiji jirim anu ngabelesat sarta langsung ngajajakeun sukuna kana tarang si Mamat jeung si Hedi. Bebareng si Mamat jeung si Hedi pating garoak disusul ku awakna anu pating jarengkang nangkarak bengkang. Sora awak si Mamat jeung si Hedi anu pating gerbut ninggang lemah anu pohara tarikna. Si kakak jeung tilu baladna leupas tina cengkraman dua anak buah babah dekok. Ari babah dekok pohara ngarenyagna saub tetela dua anak buahna anu terengot-rengot mangsa dicacer ku gempuran tenaga jerona si kakak jeung tilu baladna. Buktina ari ku panarajang jiri manu anyar datang nama si Mamat jeung si Hedi teh langsung ngajurah roh. Pring si Rohiman tekebat nyaritana bangsa netep jirim budak letik anu make teragos salung anu geus ngajega di hareupeunana sabab kabeurit bekembahna ku si kakak. Teh kudu dihalangan ku sarung sagala eta beungeut teh bebengit sia. Da aing geus nyaho sasia anu sabenerna. Cek babak dekok. Mitra kaum dangu paneuteup si teragos sarung ka tembung siga anu loba kapanasaran. Reuas aing nyaho si anu ngaranna si Surya alias si Pringga anakna si Ijot bapa sia Sukmara anu modar ku leungeun aing. Ayeuna geus waktuna pikeun sia nyusul kana jadi bapa ka naraka. Podaran euy. Cik babadoko kituna teh dituntungan ku marentah kadua anak buahna anu geus harudang deui. Malunur heula mang, istirahatkeun heula. Si teragos sarung anu tetela geus kanyahoan jati dirina ku babah dekok ngareret ka si kakak jeung tilu baladna. Si kakak jeung tilu baladna anu memang geus ngarasa leuseuh balukar geus meres tanaga jerona ngan ukur ungek bari unur-unuran ngajauhan pakalangan. Babah dekok milu mundur siga anu hayang nyaksian lumangsungna anu galungan. Set sabab geus ngarasa taya gunana nyumput dina tukang ngan teragos sarung alatan musuhna geus nganyahoankeun saha dirina antuk nama Jang Pringga mudar sarung anu ngahalangan beungeutna jeung awakna. Lung dialungkeun kana rungkun anu teu kagalai ku si Mamat jeung si Hedi. Waduh, geuning si teragos sarung teh Jang Pringga. Mitra kaum dangu kuudahlan ku lemur babakan ledok jeung sawareh warga anu tetela masih keneh nyaraksian anu tarung ti kaanggangan pohara ngajenghok sanggeus nganyahoankeun saha si teragos sarung anu sabenerna. Teu nyangka uing mah sugan teh lain Jang Pringga. Heeh, dasa poena mah geuningan lumrah we jeung batur santraganana. Bagja si Bedoy jeung kulawargana euy. Boga budak anu sakitu luhung elmuna. Sakitu teh budak keneh kumangke geus gedena. Warga galecok dina kaayaan ngadarepong dina tukangeun rungkun. Tuh tuh tempo euy, saurang warga panonaman codeui ka pakalangan.
teh mong si Mamat jeung si Hedi keur dina kayaan darongko bari leungeuna jaraplang siga anu keur ningker hayam. Jeleng si Mamat ngagabruk Jang Pringga, tapi Jang Pringga ge geus sayaga. Jeleng luncat para luhurna pluk, si Mamat ngan ukur ngarontok taneuh. Balaha siama eueuh kabisa, si Hadi nyengsirikeun baladna. Si Mamat asa dijejeleh, gancang malikeun awakna rek ngagabruk deui Jang Pringga anu geus ngajega bari surungah srengge di tukangeunana. Suh, leungeun katuhu si Mamat rek ngaranggeum awak Jang Pringga. Jeleng jeleng jeleng. Jang Pringga luluncatan pora gancangna dina awak si Mamat. Seak, cedak, eureup Jang Pringga nanggal pisan kana irung si Mamat. Wah, goblok sia. Si Mamat ngagoak disusul ku awakna anu ngecengkang pikeun anu kadua kalina. Teteh lasok sanajan peureup Jang Pringga anu ukuranana eueuh hartina dibandingkeun jeung badagna wujudna si Mamat dina mangsa harita, mampu ngajungkelkeun anu jadi lawana. Horse! Hidup Jang Pringga, hiduplah bodaran Jang Tuman. Warga anu nyaraksian kana ajen wawasena Jang Pringga teu sadar. Ajarag-ajaragan sarta kalaluar tina panyumputanana. Ari babah dekok jeung si Hedi pohara pisan ruasinana. Sebab teu nyangka Jang Pringga anu ngan ukur budak setepak tetela mibana kakuatan anu pohara rongkahna. Di sajen pihak si kakak jeung tilu baladna oge ngan ukur bati gogodeg. Sebab teu nyangka kakuatan anu dipimilikna tetela jauh pisan. Aya di sana pun Jang Pringga anu sabenerna mah saguru saelmu jeung dirina. Darasaan mati dibeda-beda dinangatik jangan didik urang sarerea teh ari kidagar mah, tapi naha Jang Pringga mah bet bisa kitu. Cek si Rido banget tengartina. Si Dik Wingge tengarti. Si Rohiman ngahaminan kana kekecapan anu jadi baladna. Ieu pancek kidagar oge pangarti anu dibikin ka urang sarerea mah sarua. Perkara ngaronyat atawa henteuna gumantung kana kamotekaran sorangan. Mata kitu ge ari Jang Pringga mah geus bisa ngaronjatkeun kamampuan dirina. Jengna deui, kapan ari urang opatan mah diajarna ge geus karolot. Mata pantes rada hese pikeun nyer pangartina. Tapi syukuran we nu aya, doakeun deui sangkan Jang Pringga salamat anggoning nyang hareupan anu jadi lawana. Si kakak ngelingan ka tilu baladna. Mitra kaum dangu, si Rohiman jeung si Rido kantut si Wahyu ukur ungeuk. Tandani ngabenerkeun kana omongan anu jadi baladna. Tapi sajroning kitu teh ari panenteup mah teu leupas nempo Jang Pringga anu keur aceleng-acelengan teu beda ti mencek nggoning nyingkahan panarajang dua lawan anu jirimna pohara jarangkung badagna. Manilila gancang bodara bebel. Bebel dekok siga anu geus teu sabar. Seak. Suku Hedi rek ngajejek awak Jang Pringga. Sakilat Jang Pringga ngagajel ngabeulah kenca. Tapi karek ge Jang Pringga nincakeun sukuna nyuruk peureup si Mamat rek ngalakan awakna. Ceng! Awak Jang Pringga ngaceleng luhur pisan. Siga jamparing anu leupas tina gonewana. Nepi ka mapakan sirana si Mamat jeung si Hedi. Seak! Tuk tuk tuk. Cedak! Cedak! Dampal suku jeung peureup Jang Pringga nyacar beungeut lawana. Wah! Wah! Pikeun anu kasakitu kalina si Mamat jeung si Hedi pating garoak disusul ku awakna anu pating jarengkang sarta pating gerbut ninggang lemah. Kulitik-kulitik awak si Mamat jeung si Hedi anu pohara baradagna gugulitikan. Anu balukarna tatangkala nu aya di sabudeureun eta tempat tarung kagaleuy rata sapada harita. Si Mamat jeung si Hedi humaregung bari narungkup beungeutna. Atrapisan geuti beureum pating berbay tina sela-sela ramo leungeuna. Burinyai, aya cahaya beureum anu ngaburinyai haseup kana ngebul ngabuleun awak dua jelema muridna babadekok. Ilang haseup wujud si Mamat jeung si Hedi balik deui kana wujud aslina. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Me bareng si kakak jeung tilu baladang ngucap kalimah panganteur kana maot. Sanggeusna nempo si Mamat jeung si Hedi anu geus ngajaloprak teu nyawaan dina kayaan sirah anu barejad pikawatireun. Horse! Lebok sia bebal. Hidup Jang Pringga. Warga sarua ajag-ajragan. Kurang ajar. Babah dekok kekerot neuteup Jang Pringga.
ajaran deui ari kurang mah ki. Tempas jang pringga dibarengan ku surunga serenge ka babal dekok. Teu ngomong deui babal dekok langsung meureumkeun matana, biwirna kunyam-kunyam mapatkeun jang jawokan. Jang pringga sakadapan ngana ukur kurang kerung, nampo pamola babal dekok. Sabutina gerak-gerik nama babal dekok teh lain keur ngarahkeun kakuatan diri. Can leungit kaheran jang pringga, celek aya jirim jangkung badag anu ngajega digigireun babal dekok. Nganti ari badag siga jirim si Mamat jeung si Hedi mah dina mangsa ngarobah wujud. Anu tetela eta jirim jangkung badag anu ngajega gigireun babal dekok teh taya lian ti jin anu disebut jin Daus. Anu salila ieu jadi pamuntangan babal dekok jeung anak buahna. Cag mitra kaum dangu, paguron tepas Sunda seri ke-15 urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Insyaallah sateuacana beres mah urang teraskeun ka seri-seri anu salajengna. Hatur sewu nuhun, wilujeng kantun. Insyaallah mudah-mudahan tiasa ditepang dangukeun deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com